Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wa fi riwayatin jeung eta tetep dina hiji riwayat anang abda sanyana hiji hamba eta idah bisa di mana-mana ditahan non lisanuhu lisan eta abad anil kalami tina nyarita. Yadhulu maka asub alaihi kitab non arbatun opat minal malaikat titi sapirang-pirang malaikat payakulu maka ngucap sa'al awalu malaikat nu awal assalamu alaika sematan eta alaika muka tetap ka anjen ya abdallah ya hamba Allah ana arika ulah teh eta al malaku malaikat amwakalu anu dipasrahan ya rezeki rezeki ka kalawan rezeki anjen tuptu ngurilingan kaula al ardo ka bumi saropan kana ayeuna kitu tegasna saropan saropan ayeuna kitu belah ayeuna wetan magorban jeung belah kulon pamawa jatuh mangka teu mangihan kaula teh laka pikeun anjeun mina rezeki tina rezeki nikmatan kana ayeuna sahuapan paro jatuh mangka ayeuna balik deuk balik kaula sumayan hulu teras asup alihi kaya tabat naon asani malaikat nu kadua payakulu mangka ngucap yisisani assalamu alaika salamatan eta alaika muka tetep ka anjeun ya abdallah ya hamba Allah anna arika la teta malaik malaikat amwakalu anu dipasrahan bisurbika kana inuman anjeun min inni rabbika ti ayana sandingan pangeran anjeun tuptu ngurilingan kaula al ardo kana ayana bumi masrikon tegesna kabelah ayana wetan wa magriban jeung kabelah kulon pamawa jatuh mangka temenakan kaula laka pikun anjen binal mai tina cai serbatan kana saragotan paro jatuh mangka balik kaula sumayan hulu teras asup alaihi keta bit salis malaikat nu katilu payakulu mangga ngucap eta salis assalamu alaika sumatan eta alaika muka tetep ka anjen ya abdallah hamba Allah anni ari kaula teta amalaku malaikat almuakalu anu aina di pasrahan binapsika binapsik binapasika kana napas anjeun tuptu ngurilingan kaula al ardo kana bumi masrikon kabelah wetan wa magriban jeung kabelah kulon pamawa jatuh mangka temenakan kaula laka pikeun anjeun napsan kana napasan kana napas wahid dan anu saeji paro jatuh mangka balik kaula mayan hulu mangka asup alaika ta'amisa malakur rabbi malaikat anu kaopat bayakulu maka ngaduh ya malakur rabbi assalamu alaika semutan eta alaika muka tetap kanjin ya abdallah wahai hamba Allah anari kaula teta malaku malaikat anu wakalu anu diwakilan atanapi anu dipasrahan biajalika kana ajal anjen tuptu kesmurilingan kaula teh al-ardo kana bumi masyrikon kablah wetan wa magriban jeung kablah kulon pamawa jatuh mangka temenakan kaula laka pikeun anjen ajalan kana ajal paro jatuh mangka ena gitu rek balik kaula semuyan hulu mangka ena asup alaihi ketabut sal kiramul katibuna malaikat kiramul katibun payakulu mangka ngadoh eta malaikat kiramul katibun lahu ketabut assalamu alaika sematan alaika muga tetep ka anjeun ya abdallah hamba Allah nah nu hari ayeuna kami teh tamwa kaluna malaikat anu dipasrahan bima ku perkara yahruju anu kaluar eta ma min lisanika tina ina lisan anjeun sumaya roduna teras ayeuna ngasongkeun ieu malaikat ayeuna kitu kiramul katibun alaihi ketambat saipatan kana ayeuna kitu buku kana ayeuna lembaran catatan amal saudaa anu hideung waya kuluna jeung ayeuna ngarucap eta ayeuna kitu kiramul katibun lahu ketambat undur kedah ningal anjeun hada kana ieu saipah hada hada ari ieu saipah teh eta kita buka ayeuna kitu kitab anjeun painda dalika mangka dina nalikana ieu ayeuna kitu ya kulun tasilu ayeuna ngucur naon dumuh pirang-pirang cisocana eta abad wayan nuru jeung ningal ieu abad yaminan kabelah katua simalan jeung kabelah kencawa maman jeung kaharup wahopan jeung katukang wahopan karena rahasieun min kiraati tilka saipati tina maca eta ayeuna lembaran sumayan saripan terus ayeuna bubar atawa ayeuna malengos ieu malak ya dua malaikat
Bibisyaratin adimatin sarta ayana kitu pangbubungah anu gede waqad waroda jeung nyata-nyata geus datang naon anal kiramal katibin sanyana malaikat kiramal katibin eta malakani dua malaikat ahadu mari salasa jina eta malakani eta anjamin hi belah katuan eta abid yaktubu anu sok nuliskeun ia ahad al hasanati kana pirang-pirang kasayan wal akhru jeung ari nu hiji deui mah eta an yasarihi tibulah kenceun abid yaktubu nu sok nuliskeun ieu ahar as sayati kana pirang-pirang kagorengan baida jalasa mangka di mana-mana diuksa sa siji jalma ka ada maka diuksa du masalasa jina eta malakani an yaminihi tibulah katuhun eta jalma wal akhru jeung diuksa al akhru anu ayeuna hiji deui an yasarihi tibulah kenceun eta jalma faida masa mangka di mana-mana lompang eta saos yamsi maka lompang sadu masalasa jina eta malakani khofahu tukangan eta jalma wal akhru jeung lompang sa al akhru hiji deui nu hiji deui amamahu di lebah payuneuna eta jalma Ida nama yang dimana-mana sare tajama koma mangka ngadek sadu masalah sejina malakani indarosi di ayana caketan mastakana tajama walahoru yang ngadek sa alahoru hiji dayi indar izrahi di ayana kita caketan dua suku najama ayu parikonihi barin temisan eta malakani kaita jama ila indal jimahi angin nalika jima Painta kodoil hajat jeung nalika ayeuna kitu kodoil hajat al qalamu ali qalamna eta lisanuhu letahna eta jalma wadawatu jeung ari wadah mangsina eta hul hul halquhu eta halquhu genggerongna eta jalma wal midadu jeung ari mangsina eta roikuhu ciduhna eta jalma wasifatu jeung ari ayeuna lembaranna atawa bukuna eta waduhu hatena eta jalma yaktubani tingkahna nuliskeun ieu malakani amalahu kana pirang-pirang amalna eta jalma min khairin tina kasayan usarin sareng kagoerengan ila mamatihi nepikeun ka mautna eta jalma kala ngadawuh sasibul jauharoh anu ngagaduhan kitab jauharoh likuli abdin eta tetep pikeun saban-saban ayeuna hiji hamba hafiduna ari ayeuna pirang-pirang malaikat nu ngajaraga ukilu anu ayeuna kitu dipasrahan ieu hafidun atau ditugaskeun wakatibuna jeung anu nuliskeun kabeh malaikat nuliskeun kabeh hibrotan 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 bari anu waspada layuh milu mual lam yuh milu mual ayana ngalangur iya hafidun min amrihi tina ayana kitu perkara najalma tina urusan najalma syai'an kana ayana kitu setige pala anu migawai abid pala anu geus migawai abid kana eta syai' walwadahala sanajan poho iya abid atal anina sehingga ayana kitu rintihan rintihan fil maradi dina ayana waktu gering kama sakuma keterangan nu kila nu geus ditukil eta mah waida amila mangka di mana-mana migal ya abid sayatan kana kagorengan waroda jeung ngarepkeun ya abid ngarepkeun sosok ibu simali malaikat anu belah katuhu ayak tubahuma ayak tubaha kana rek nuliskeun saebu simal kana eta sayyah yakulu maka ngucap lahu ka saebu simal saebu yamini malaikat nu belah katuhu amsik kudunahan anjeun yadaka ka panangan anjeun payumsiku mangka ayeuna nahan saebu simal yadahu kana leungeunna ieu saebu simal saban saatin dina waktu tujuh pirang-pirang jam Paini stagfaro maka lamun menta pangampura abad Allah ka Allah lam yaktubaha maka ayana moal nuliskeun saebu simal kana eta sayyah wa lam yastagfir lamun teu menta pangampura ieu abad Allah taala ka Allah taala katabaha maka bakal nuliskeun saebu simal kana eta sayyah hayatan wahidatan kana hiji kagorengan baida kubido maka di mana-mana dicabut sal abdu hijamba
Wahudia jeung disimpan ia abad fi qabrihi dina kuburan abad yaqulu maka ngadawuh saal malakani dua malaikat almuwakkalani anu aya di pasrahan dia malak wana nabihi kaeta abad anu tugaskeun robana duh pangeran abdi sadaya wakal tanatos aina kitu nugaskeun gusti ka bisadaya bi abdika ka hamba gusti natupu nuliskeun ayeuna kami amalahu kana amalna eta badwal anna jeung ari ayeuna mah eta kubidat geus dicabut non ruhuhu ruhna eta bad fa dan mangka kadah ngidinan tuan lana ka abdi sadaya nasudu rek nae kami sadaya ila samai ka langit payakul mangka ngadawuh si Allah taala as-samau ari langit eta mamluatun anu dipinuhan minal malaikati pirang-pirang malaikat dina malaikat titi pareng malaikat wasabihuni mangka kudu maca tasbih aranjeun ka kami wa kabiruni jeung ayeuna kudu maca takbir aranjeun ka kami wa haliluni jeung maca tahlil aranjeun kabeh ka kami tahlilan kalawan maca tahlil anu sanyanyana waktu buhu jeung kudu nuliskeun aranjeun kabeh sebab badalika kana ganjaranna eta nu kabeh li abdin keur hiji keur eta keur ayeuna li abdi keur hamba kaula hatta yub'atha sehingga diayana hudangkeun isi abid min qabrihi tina pakuburanna abid waqad waroda